Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Amma ba'du. Semangat Pak, para pemuda semangat. Pejuang 45. Lamun sajan anak ngajina di dieu bangunan teh kabeh minutan kan. Ya suasana tiris. Ngajina kieu temaah baralik Pak. Izin nangtung. Kafir. Ya, kurang kompak. Paringan deui kudu kabehan. Ibu-ibuna kudu kadengen sorana. Bapak-bapak kudu kadengen sorana. Komo nu ngaran pemuda. Takbir itu adalah penyemangat hidup kita. Takbir. Jadi alhamdulillah suanten tos kadangu, mudah-mudahan tambah semangat. Tuhan kamu bahasa alitan biasa alitan. Hadirin mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ustadz, para hujat, ustazah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, kusim kuring dihormati. Wabil khusus nu kahiji ku kuring dihormati pengatur waktu, penata acara anu parantos memparinan waktos kasim kuring kanggo cumarios na ieu wengi. Kurang doakeun mudah-mudahan anjeunna masing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengna sim kuring bade ngabsen kanggo guru-guru urang sadayana. Salam takdim ti sim kuring Al Fakir Asep Gunawan alias Asgun, asli gunung. Kayak diomongkeun kumaha gunungna. Naon disebut oyag, diomongkeun ke. Nu kahiji salam ta'dim sim kuring kanggo kasepuhan Al Ustad Cecep Jailani. Salajengna ka ketua DKM Masjid Riyadul Rahman Ustad Ahmad, ketua DKM Masjid Jami Baitur Rahman Ustad Didi. Salajengna
Kamu pengatur acara tadi Ustadz Deden Maulana, salam kenal, salam takdim, salam hormat. Punten tadi tersebatkan namanya, ternyata ayah di catatan. Kamu pengurus BKMM Kecamatan Lembur Situ Ustadz Ismatullah, salam takdim, salam hormat isim kuring kasadayana. Guru-guru urang sadayana, urang doakan mudah-mudahan wabil khusus nu disebatan tadi umumna anu teu kasebat hapunten. Urang doakan mudah-mudahan ya Allah guru-guru urang masing dijembarkan milik rizkina amin, disehatkan jasmani sareng rohanina amin. Terus mudah-mudahan ulah waka dipudut kunu rahayu dicandak kunu kawasa saatatan ilmu nang ngocor saatatan boga regenerasi penerus bangsa, regenerasi penegak agama liila kalimatillah. Mudah-mudahan ya Allah aranjina masing dipanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau seandainya mereka harus dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Allah kita doakan mereka nanti dipertemukan dengan kita di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Pokoknya nama ayo nama amin ya bro. Beres wa amin kabeh beresan ya ngaji. Apa naringes amin mah beres. Salajengna nukusim kuring dihormati, mudah-mudahan Allah muliakeun Ibu Ketua RW. Alhamdulillah di dieu mah AWW RW na. Ibu Yati Nurhayati RW 04 ayah ibu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan doanya adalah semakin dicintai Bapak RW. Nah, tadi aminan bu. Ibu ternyadar sama Bapak RW ibu. Nah, saroge ibu lah. Kelamun sarogena neangan deui mah ngambek. Mudah-mudahan Bu RW sing panjang yuswa sehat walafiat. Kalau ketua RT 01, 02, 03 araya sadayana. Alhamdulillah. Aya mah syukur kuring mah beneran lagi bungah kacida lamun RT kompak jeung RW kumpul di pengajian kalurahna aya. Oh nuju Tamengan. Dari ulah sok suudon bro. Lamun aya Pak Lurah arek dititipkeun ku kuring. Nu ngaran-ngaran RT jeung RW eta hiji pejabat yang paling besar tanggung jawabnya. Bukan hanya di dunia, sampai di akhirat nanti. Dengekeun lur lamun aya lurah di dieu. Minimal estaf lurah lah dengekeun. RT dan RW adalah pejabat yang paling luar biasa tanggung jawabna ileh politikan saeutik. Teu puguh make buntut kieu. Saeutik we heula. Loba ngomong nu sejen bisa ngabuntutan eta. Iraha deui urang ngagawean panitianya. Yep. Ieu ngaji tan ngaji ya karak RT ya. Izin. Tenang bro kayak kadinya kadinya. Karena bagaimana RT dan RW itu luar biasa, pejabat yang gajinya letik tapi tanggung jawabnya gede. BLT datang ke kampung Cikundul kabeh warga teka bagian nu di demo saha RT. Ai kadieu aya Raskin teka bagian kabeh warga nu di demo saha dengekeun lurah tah. Matakan wajar di parung kuda mah nu ngaran RT jeung RW teh budak kora kabeh kolot aki-aki. Nah kitu budak kora mah sok ngalawan. Ari aki-aki mah saya sami nawa atau awe cici. Jadi anu aki-aki nu pejabatna sok ganti teh hese ganti teh hiji RT 2 hansip di parung kuda. Aya hansip di dieu.
Ya Allah, ini adalah ABRI atau TNI-nya desa itu Hansi. Ayo jadi aki-aki, contoh aki-aki lah. Kita ini kan ayah nih zaman milenial nih, zaman milenial. Tuh nyebutin aki-aki ting bro, senior. Aki-aki. Di Parung Kudama Hansi teh senior, tinggi dia. Junior dia mah. Alhamdulillah berarti iya Cikundul sudah benar-benar menjadi daerah yang subur, makmur, gemah, ripah, lok jinawi. Amin. Saking suburna iya hansip budak ngora. Ting memang upagawean deui. Di antara dua etak pokoknya. Bisa jadi. Kita doakan hansip RT RW semuanya menjadi pejabat-pejabat yang amanah, yang insya Allah Allah muliakan dan nanti dipersatukan dengan Amirul Mukminin di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bro, kayak didoakan tidak suka surga. Jadi RT atau jadi hansip, apa yang didoakan? Oh, sudah naon. Aduh, perbawa tiris dari wakil kita. Dan ngajincang. Salajengna nukusin kuring dihormati Ketua Karang Taruna Kelurahan Cikundul Bapak Hendriana, Bung Hendriana. Ayah? Alhamdulillah. Pasti iya udah ora. Ketua Karang Taruna RW 04 Bung Ridwan Maulana. Ayah? Asik. Tutup deh. Kalau seandainya anak muda sudah baik, dengekeun hebatnya orang di Sunda. Di mana di Jakarta ayah sudah baik, hanya di Sunda ayah. Makanya ente kur bangga jadi orang Sunda. Orang Sunda mah atuh biasa. Sudah baik loh, alhamdulillah. Kalau pemudanya geus daekeun cicing, daek kumpul jeung ulama, daek golab ilmu ngaranna, masya Allah. Aku yakin lagi ini doa. Ini kampung wabil khususna desa atau lurah pada umumnya, insya Allah ini menjadi garda terdepan untuk sebuah perubahan. Why? Latih bro, wah. Kunaon gitu. Kalau pemuda nangis daraikeun cicing sanajan nunutan bro. Tapi mau dia duduk di majelis ilmu, mau dia mendengarkan walaupun lolobana mah lolos bro. Dangalaman lah keur ngora. Lolobana nama daek karena majelis ilmu teh komo lamun loba harim. Panghareupna anjir. Atawa loba jomet. Di dia jomet. Anjir sugan teh Cikundul teh kota ternyata kampung loh. Dan dari mah fakta atuh. Masa zaman sekarang masih kayaknya aya jomet di Cikundul. Jomet mah zaman old. Zaman baheula, zaman sekarang itu sudah tidak ada jomet, yang ada remote. Jomet kejo sama remote remeh sacomot. Ya balik di dia lah menang-menang remote lah. Aduh ya Allah. Pepatah Arab mengatakan Subhanul yaum rijalul God. Cek urang ono, cek urang kulon. The young today is leader tomorrow. Balikan nih bro. Non bieu. Pokoknya mah kemarau we geus. Subhanul yaum rijalul God. The young today is leader tomorrow. Budak ora ayeuna pamimpin masa yang akan datang. Cukup ku amin. Dan beres ini ngomong. Kalau kediaminan wae beres ya. Terus naik kita ada panas ya.
RT Yuswana tos sepuh digentosna ke gunung Karas. Insya anak-anak bakora tangkos anak muda ayeuna kan 10 tahun yang datang mah kolot. Bener udah ayeuna bakora nama RT lagi umurnya 30 tahun 20 tahun yang akan datang 50 tahun budak kora ayeuna anu bakal jadi RT. Maka persiapkan bro untuk menjadi seorang pemimpin tidak cukup buka hayang tapi harus pintar dan cerdas. Hayang jadi pemimpin BODO kali tuna O2N ngerti gitu sorry gak bakalan bisa memimpin. Maka kalau pemuda hari ini sudah daya ketah keriungan koskir insya Allah bertambah wawasan, bertambah ilmu, bertambah keberanian, maka dia akan siap nanti menjadi pemimpin-pemimpin masa yang akan datang membawa Cikundul menjadi sebuah lurah perubahan. Amin ya Rabbal. Amin. Buka deui. Yang saya hormati dan saya takdimi dulur seperjuangan saya, Ketua BJI Prescam Lembur Situ Kang Iqbal Masagi. Alhamdulillah aya di Lebet. BJI itu singkatan Bang Japar Indonesia. Bang Japar Indonesia itu singkatan Kebangkitan Jawara dan Pengacara Indonesia. Alhamdulillah hadir Ketua BJI Prescam. Tesieun. Nah tesieun tong sararieun urang dieu. Datang Ketua BJI Jawara. Masalah pengacara. Alhamdulillah. Ketua BJI Preslur Cikundul Kang Jamal. Alhamdulillah. Tesieun diregeug aing. Regeug aing geus kieu mah. Tesieun pokona. Tesieun balik teu naon-naon. Doakan kawan-kawan, doakan hadirin kaum muslimin rahimakumullah, insyaallah BJI besok bersama Arasi Aliansi Ormas Islam se-Sukabumi Raya akan mengadakan aksi pengecaman terhadap si mercon. Dugi tekan si mercon. Nah, Emmanuel Marcon. Isukan insya Allah yang memang ada waktu, kalau memang tidak ada kerjaan, kami tunggu besok di depan Masjid Agung Kota Sukabumi untuk sama-sama kita aksi di sana. Takbir. Beres. Serangga sadayana tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemuda anu hapunten teu tiasa disebatan hiji-hiji kumargi catatanana terus saya. Wabil khusus mungkin ka guru-guru yang memang tadi takdim singkuring nyuhun hapunten. Bilih seueur kelepatan seueur kahilafan. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena berkat taufik hidayah dan hidayahnya. Alhamdulillah wa syukurillah saya Asep Gunawan alias Asgun bisa bertatap muka bersilaturahmi dengan warga Kampung Cikundul Hilir. Mudah-mudahan kuring bisa pepangi deui jeung warga Kampung Cikundul Tonggoh Ogirang. Alhamdulillah kuring mangkat di Parung Kuda, linggih di Parung Kuda. Alhamdulillah aya dina panang tajungan Allah Subhanahu wa taala sehingga dina wengi ieu urang tiasa patepung lawung pamruk Tiongkok. Mudah-mudahan ya Allah acara ieu masih janten acara nu diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dan pertemuan kita menjadi pertemuan yang akan membawa rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga mampu menggugurkan dosa-dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada paduka alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izin ka kasepuhan sim kuring bade ngadegna di paling itu. Izin Kak. Ketuman gitu. Jadi upami hadirin sadayana ningali YouTube kuring jangan aya na panggung. Ada yang kieu mah ketempok wae teh geulis. Jadi itu mah poek. Adi dia makan katengan.
asli kuring teh sabenerana rada teu ngareunah awak teh. Dicek teh Kang Kiai darah tinggi dia teh mamaha obat tapi dongkap ka dia alhamdulillah begitu ningali nu herang jadi darah muda. Pas ningali ini jadi demam berdarah. Heureuy. Mudah-mudahan heureuy tong ka marinaannya. Urang ngajinya. Siap ngaji? Lah, siap ngaji, siap bere 2 ayat bermolor. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Kumpulna urang dina wengi ieu sanes bade hadir ka dieu milarian jomet. Komo hoyong ningali Asgun mah. Da Asgun mah kieu dedeganana. Awak oge pendek, irung minimalis. Awas nyebutkeun pesek. Minimalis. Irung minimalis, awak pendek, kulit geuneuk. Are kumaha deui? Kirang bodas. Tapi alhamdulillah ya Allah nuju di Mekah kuring ning sujud teh. Begitu kuring bareng jeung orang Oman. Ya Allah kuring begitu urang jeung orang Oman. Alhamdulillah ya Allah aing pangbodasna. Ternyata bro dengikeun tuh lamun antum hayang pede hirup urang mah pangkasepna tong ngahiji jeung nu kasep bro. Lamun urang rumah sageuneuk tong ngahiji jeung nu bodas. Katempo pisan. Hiji deui jeung nu alhamdulillah. Tapi begitu kuring ningali keneungna urang Oman, disitulah luar biasanya muncul syukur saya kepada Allah luar biasa. Tadi mah nyalahkeun ka Allah. Tahu raromeheun? Tahu raromeheun? Bro, antum nyaho teu raromeheun? Sok orang Cikundul saha nu nyaho? Nu nyaho naon bahasa Indonesia raromeheun? Bah eta aji perpecahan antar suku. Eta roromeh. Urang mah paling segede nyere ya Allah kawan-kawan di sana itu teman saudara-saudara kita di sana roromeheunana teh segede jempol. Tapi mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita luruskan niat kita hadirnya malam hari ini ke sini karena takdim, karena takrim, karena hormat, karena mengagungkan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan pertama yang harus Anda jawab hari ini. Bagaimana kalau seandainya ada orang yang begitu bencinya sehingga mereka menghina baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lamun teh mah aya jelema anu benci, begitu bencinya sampai menghina, mengolok-olok. Pertanyaan arek dikumahakeun, Pak. Diponji tina tuur. Ajib. Eta mujahid sejati dipencit dina tuur. Hiji. Catet. RT kan aya ya? Catet teh. Ibu-ibu bade dikumahakeun, Bu. Enrin. Endorse pakai endorse merek obat. Bro dia dikumahakeun, Bro. Dengekeun dipencit na tuur, di enrin. Dikumaha? Ajib. Cukup 3 mewakili. Kalau seandainya ada orang yang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengolok-oloknya, arek dicacak, arek dipencit di tuur, arek di enrin, arek di naon bieu. Tuh eta. Pertanyaan apa? Gaduh artos kamu ke Prancis napa? Bu, aik nyantrin, boga duit keur meuli pisana ke Prancis, Bu. Sok atuh.
Emang gak boga jampe nanti. Ya Allah, kita ini orang yang sangat terbatas dengan ekonomi, Pak. Bu, boro-boro ningker ka Prancis. Kerja harsa popoe ge nungguan raskin, nungguan BLT, nungguan UMKM cair. Di ditu, teuing di dieu mah sarua. Heueuh da antara kota jeung kabupaten pandareukeut. Di ditu mah UMKM, 2.400.000. Tarima poe ieu beak harita keneh. Kuduna mah dagang, kuduna mah usaha, tungtuna mah mayaran Bang Emok. Di ditu teuing di dieu. Tapi adi lanceuk di dieu. Bener tah ya? Di dieu aya Bang Emok. Astagfirullahaladzim, ganti saya isukan. Temenang hinyup ka Bang Emok. Ka Bang Langtung isukan. Dibabat saya ku aing ka Bang Emok ini. Duit teboga kedahar ge hese, tapi hati ngageregep benci terhadap orang-orang yang menistakan baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka apa yang harus dilakukan? Kita punya satu senjata yang namanya doa. Mari kita berdoa. Semoga mereka yang membenci Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kalaulah mereka tidak punya niat baik terhadap Muslim, hancurkan ya Allah sehancur-hancurnya, hinakan ya Allah sehina-hinanya. Tetapi kalau seandainya ada kebaikan walaupun sedikit untuk Muslim nanti ke depannya, berikanlah hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nu kadua, bagaimana caranya lagi? Saya hanya ingin ngajak, mulai detik ayeuna tong daek meuli aqua. Eta naon? Eta aqualin. Oh kena lain mah. Tong meuli aqua. Komo orang Cikundul mulai hari ini, mulai detik ini ada larangan beli aqua ka Cicurug. Jauh, bro. Tapi asli, kalau memang kita benci, asli benci sama penista Rasulullah, mulai detik ini saya ngajak kita boikot ekonomi Prancis. Salah sahijina aqua pabrikna deket imah Cicurug. Barudak ngobrol kemana tak kumaha mau dibaredogan, teman dibaredogan mana doku batu sia kus meriam. Oke leuheung mun meriam belina, iya meriam napan. Udah kita doakan boikot. Teu kudu minuman dicai-cai nu karatu patut mending kana minuman cai nang naheur we geus. Cai enteh bah. Dah kuat-kuat teh bahnya. Wah, geus we bah cai enteh, baheula mah cai samung. Mah nyaho abi jeung abah sama-sama kita friend bah ya. Iya. Loba lah budak ora ulah gagaya-gayaan meuli Garnier. Kecuali anu geus aya nyaal meuli piceun. Meuli Garnier keur cuci muka. Mulai ayeuna geus baheula ge ku areng. Gosok gigi baheula mah ku kenteng. Laras bah kitu abi jeung abah friend. Boikot Prancis biar mereka tahu rasa bagaimana menghina orang Islam. Ngajakan perang ke orang Islam, tadu mungkuk haram dempak orang Islam kudaekeun ini diajakan perang kumaranehna. Ngeunah wae alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fisabilillah bi amwalihim wa anfusihim aqdamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Dosa aing pabalata, salat minang katinggalin, sedekah lain emu tapi teu gablek. Terus cita-cita hayang masuk ke surga, bener? Oke lah. Ibu, punten, hayang ke surga? Jawab sing tarik budak jawab bener lah. Kayak urang tarik gitu. Hayang ke surga? Tak gitu. Bah jawab kobak sadayana. Hayang ke surga? Tak gitu. Kabe jawab. Hayang ke surga? Itu jawab aus friend.
hayang maut. Ana serius ya ngaji ya? Serius bro? Jawab kompak dia ini, balikan dia, tolong salah. Hayang ke surga? Ya. Gitu. Hayang maut? Kunaon bah repeh tadi bah hayang bah. Bieu jawabanana hayang kunaon aina repeh. Oke bro. Bro and brother, bro sekalian. Semua pingin masuk surga, tapi begitu ditanya mautmu kunaon logis dengekeun ku kabehan sampai detik ini nu ngaran surga can narima jelema anu masih kayak hirup. Mimpi kita pingin masuk surga tapi maut embung. Can pernah aya kiai nu nerangkeun nu ngumumkeun di kampung ieu. Assalamualaikum. Alhamdulillah ketua BJI Preslur Cikundul nembe uih jalan-jalan di surga. Jadi lamun hayang ka surga berarti kudu maut. Lamun dijamin ku Allah penting ayeuna saha wae jelema anu maut di majelis ilmu atau balik di majelis ilmu maka eta jelema langsung bakal asup ka surga. Yakin kabeh ngantri leuwih ngantri ti UMKM. Ku sabab teu ngarti ieu jelema nu hadir cuma segini. Padahal itu Rasul menjamin orang mah dosa pabalatak. Terus Bu, pamajikan ka salaki, salaki ka pamajikan, kolot ka budak, budak ka kolot dosana luar biasa. Nabi Adam dosana hiji diatrengkeun ti surga ka dunia. Ari urang dosa pabalatak arek maksa ka surga gitu. Dosa urang pabalatak. Untung boga Allah nu Rahman Rahim jeung Maha Pengampun urang. Maka ketika ada orang yang menistakan Rasulullah menjadi sebuah jaminan dari Rasulullah, jadi jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Di situ ada yang namanya jihad. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'damu darajatan indallah. Jempling di bawah kaki anjing. Dia nu ngarti. Teuing sawan gitu. Baca Quran surat At-Taubah ayat 20. Yang barusan saya bacakan itu Quran surat At-Taubah ayat 20. Makanya saya mulainya tidak dengan bismillah. Karena surat At-Taubah itu adalah satu surat yang tidak boleh membaca bismillah. Karena di dalamnya adalah perang. Orang yang beriman, orang yang berhijrah, dan orang yang berjihad di jalan Allah, baik dengan hartanya maupun dengan nyawanya, a'damu darajatan indallah, tinggi derajatnya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah urang mah da kaditu perang arek nyabokan si Emmanuel Merecon teh hese ngagidigna atuh mudah-mudahan diniatan takdiman wa takriman wengi ieu nu gaduh hartana disodakohkeun dina wengi ieu, gaduh caina dipasihkeun, gaduh cauna dipasihkeun, isukan atuh gaduh cuek ge dipasihkeun, bakakak bakekokna dipasihkeun wengi ieu untuk takdimnya kita kepada baginda Rasulullah. Ya Allah, mudah-mudahan dicatat sebagai jihad fisabilillah bi amwalihim untuk keagungan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, lamun kaloret wayahna. Tadi untuk Korintus maca eta sih. Tapi dina Quran surat Al-An'am ayat 160 lamun tema aya nu ibu-ibu, bapak-bapak sedekah kan acara ieu tapi hayang dibalas langsung ku Allah, hakul yakin Allah akan balas berlipat ganda.
Cek Allah dina Al-Quran surat Al-An'am ayat 160. Bismillahirrahmanirrahim. Man za'a bil hasanati falahu asru amsalihha. Barang siapa orang yang berbuat satu kali kebaikan saja, Allah akan balas dengan 10 kebaikan. Dalam utama ibu nyumbangkan acara ieu 1 juta, kali kena 10 bu. Insya Allah 10 juta. Arep-arep ku ibu. Lebih kairah ayana. Insya Allah Allah tidak akan pernah salah. Jadi supaya ini menjadi nilai, mari niatkan semua yang hadir di sini karena takdimnya kita kepada baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bu, Pak, hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Piraku orang tenyeri hati. Begitu baginda kekasih Allah Subhanahu wa taala yang begitu agungnya, bahkan Allah dan para malaikat bersolawat kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam Quran surat Al-Ahzab ayat 56 Allah menyampaikan innallaha wa malaikatahu yusalluna ala Allah dan para malaikat bersolawat kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentunya solawatnya Allah dan solawatnya para malaikat beda dengan solawatnya kita. Tetapi satu hal yang perlu diketahui, Allah saja yang menciptakannya begitu sayangnya terhadap kekasihnya yang bernama Muhammad Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Catak Allah dan para malaikat begitu sayangnya. Ari torojol si goblok jelema membuat karikatur menghina bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dulu ada film yang namanya Innocent of Muslim, menggambarkan betapa kejinya Rasulullah di dalam film itu. Saya bersama kawan-kawan ikut gogorowokan. Hari ini terulang lagi. Sedih bu. Demi Allah, orang yang beriman hari ini harusnya antara dua rasa itu bersatu, marah dan sedih. Lamun ngadenge ieu bahasa masih kene, ya kunoy atuh da batur ieu. Saya pertanyakan keimananmu. Bagaimana kita tidak sedih? Bu, suatu saat Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah ngariung sareng para sahabat. Lalu dia itu kelihatan sendu matanya. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, kenapa engkau kelihatan begitu sedih? Maka Rasulullah menjawab, memang aku sedang sedih karena aku sedang menahan rindu kepada saudaraku. Sahabat pun berkata, bukankah kami ini adalah saudaramu ya Rasulullah? Lalu Rasul menjawab, bukan. Kalian bukanlah saudaraku, tapi kalian adalah sahabat terbaikku. Lalu siapa yang kau rindukan bahkan sampai kau meneteskan air mata ya Rasulullah? Rasul menjawab, aku menahan rindu kepada keluargaku yang dimana mereka tidak akan pernah menatap wajahku, dimana mereka tidak akan pernah mendengar suaraku, tapi mereka iman kepadaku. Rasulullah begitu rindunya kepada orang yang tidak pernah mendengar suaranya, melihat wajahnya. Siapa dia? Mungkin saja kita yang malam hari ini kumpul di sini. Coba angkat tangan. Siapa yang pernah melihat wajah Rasulullah? Siapa yang pernah mendengar suara Rasulullah? Tidak ada satupun, tetapi Rasul begitu rindunya kepada kita. Lalu rindu kita kepada Rasul sejauh mana? Kalau ada orang yang menghina, ada orang yang mengolok-olok, ada orang yang membencinya, apakah kita mau tinggal diam bu? Padahal Rasulnya begitu luar biasa, meninggalnya pun, wafatnya pun yang dipanggil adalah umat. Ummati, ummati, ummati. Bukan harta, bukan keluarga yang beliau tanyakan. Begitu cinta yang mendalam. Jadi kalau seandainya malam hari ini adik-adik tercinta nih, adik perlu tahu, kalau hari ini ada orang yang membenci Rasulullah
Tanamkan dalam hatimu, hanya Rasulullah Muhammadlah idola yang harus diidolakan. Betul. Lain Justin Bieber, bro. Cinta terhadap Rasulullah. Betul, cinta Rasulullah. Cinta. Kalau repeh, budak orang nggak jawab. Budak kritik nggak jawab. Cinta sama Rasulullah. Salat subuh berapa rakaat? Dilaksanakan tuh subuh tadi. Waduh.